Ulah poho sia. Like, comment, share and subscribe. Oke. Ku tahu rumus dunia. Biarkan aku jatuh cinta. Pasti lu nyanyi. Maksudnya non teh? Seterah aing. Semua harus berpisah pada pandangan saat kita jumpa. Pan sia lu nyanyi di basi? Kunaon emang? Aduh. Nggak ganggu sia, ganggu aing. Sia nggak ganggu aing, calo. Suara aing keren-keren diganggu ku sia. Cicingnya, cicing. Aing keur belajar nyanyi yo, jeung ilu KDI. Oke. Cicingnya cicing. Tetapi ku mohon kuatkan, kuatkanlah. Jangan pernah kau coba untuk haram jadah. Maksud teh, aing ulah ngomong ulah nyanyi, aing keur belajar KDI yo. Aduh, gagal aing yo. Kumaha sih? Kumaha tuh? Mang, kunaon eta beungeut pakeujeut kitu eta? Keur pusingnya. Eh, sia Ro. Aing keur neangan batur yeuh, Ro. Batur. Dek naon emang segala neangan batur? Aing dek ka gunung, Ro. Mangkana aing neangan batur. Sorona mah sok iseng teh aing. Wah, serius, Mang, dek ka gunung. Heeh, serius. Masa aing bohong sih, aing mah tilok ngabohong, Ro. Cuman batur be anu sok salah paham bae komongan aing. Maksudna salah paham naon sih, Mang? Lah, geus ulah dibahas deui. Intina mah sia isuk nek ilu mah jeung aing ka gunung. Eh, atuh siap bae urang mah, Mang. Bener entah sia ye. Heeh, masa urang bohong sih. Urang tilok bohong, Mang. Cuman baturna be sok salah paham kok ae ka omongan urang. Suwe sia eta mah omongan aing nu keur tadi. Geus geus lah. Geus burit urang dek balik lah. Oh, kali itu salah geura mabur. Ro, naon bae sih? Si ulah poho isukan ku tangguhan di garasi. Oh, sip lah. Ah, lo ya, kayak cocok ya, pas aing bagus aja. Cintai aku karena Allah. Keren kan? Tuh. Ih, masih, aing tuh bahasa mah. Ih, apa? Pusing aing. Tadi aing ngobrol kita nyambung-nyambung. Tidak nyambung sih tak? Ih, iya aing mah. Mak, mak, kenal tuh. Yuk, Agoy. Agoy. Agoy saha sih, Neng? Saha? Orang paling ganteng di dunia. Paling ganteng. Heeh. Nu lagi viral yo. Masa teu nyaho sih? Ente, pan mama teu boga HP, Neng. Itu cowok ganteng. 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 Ya, iya tuh. Gua kawinin mau kagak ya? Atuh, moal daekeun lah. Pan konyol. Ulah kitu atuh, Neng. Ih, bisa dibacok pan si mama galak. Pis mah pis. Ih, bercanda. Iya, elah ambil hati banget. Assalamualaikum. Salam. Mang, ayo berangkat, ke siap ya. Asia ka mana? Mana ambar yang kitu? Eh, nanya di bae. Pan kamari cenah ngajak ka gunung. Hai, geus siap ya. Astagfirullahaladzim, tuh kan bener bae jelema salah paham bae komo aing. Eh, salah paham naon deui sih, Mang? Pan sia nyaho, aing mah supir mobil. Aing mah ngajak geh ka Gunung Maloko. Dek nyokot batu, lain dek mendaki. Hi, kumaha sih? Kong. Salam. Balik nih be sia, Ro. Oh lah, naik gunung gagal. Sih. Tempat bagus ya. Bunuh diri bae lah, nanon serba gagal bae ya. Woi, woi. Naon? Naon sia di dieu? Bunuh diri aing. Lemas ya, boga bunga coregi segala yang bunuh diri. Ayolah, ilu aing. Kemana? Ayo bela. Di kemana sih ieu urang? Cenah ke gunung. Atuh ke, atuh nyokot peralatan heula. Geus atuh aing tangguhan di imah. Oh, aing rek itu heula nya. Tungguan di imah. Woi. Woi. Bengal sia. Suwe saya Irfan. Mah dek berangkat ke gunung deui nya. Dek ka mana deui sia, Ro? Ke gunung. Bosan aing. Ka gunung deui ka gunung deui. Heeh, kanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ade. Pan. Geus siap. Pan ka gunung mau karung sia mah. Ye, tuturkeun bae atuh lah, ulah bawel. Atuh ayo. Pan jauh keneh teu pan. Atuh jauh keneh. Atuh ulah bawel bae ayo lah geura. Aing capek jasa pan. Sia ayo bae lah, bawel sia. Itulah. Pan. Pan gunung sampah ieu mah. Atuh cama isi banget terus kan ka gunung. Semua pantasna tuh dari itu tuh. Ih, ya isi aing geus rapih kieu masa tanggal sampah. Lah, tuh geura tuh gunung sampah tuh ka situ tuh, ka gunung. Itu. Ah. Atuh aing geus keren kieu masa. Itu tuh. Bawel sia. Ya, ya, ya. Lah, sia di sliding kuy. Labuh, labuh. Kemana teh budak? Budak itu. Ah, jadat kena doang. Sekarang aing mah, kudu kena aku aing mah. Gayana. Jogetannya. Joget gajah. Sini lagi ya. Ih, ih kos agoy sih. Euy agoy. Ih, goy, goy. Selfie heula. Selfie sombong amat sih. Ganteng banget lu ya. Wah, lu ganteng banget lu, goy. Agoy, ini mah lain agoy. Aduh, ya. Kemana itu budak leutik? Capek jasa ge. Badurat jasa dia lah. Sayo, ya ada keur ngising ge. Aduh. Woi. Ih. Ampura Mang, saya aja. Sia sia aing keur ngising di ieuan woi. Woi. Mana budak? Direngkes mah terkena di tangan kuy mah nyampe irabo lagi. Iya, saya boncel. Woi, bukan sia. Bruh. Wah, ganteng banget ya. Satu, dua, tiga. Dulu, dulu, dulu. Ini ngapain dia? Nah, ini bagaimana ini anak lo mati? Ya, lo gak. Aduh, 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 mati lagi. Mana sia? Mana modal sia ditimpu daun buah itu? Sengaja. Ah, bohong sia. Bohong sia, di mana sia? Yang nyeri jasa aing. Sengaja. Siapa juga anak gua? Sia teh jula-jula sia. Kenapa sih? Ada apa nih, ada apa? Ayo. Yo, kalau Ada boy, siapa? Woi, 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 woi. Tenang, yuk, tenang. Ayo, udangkeun yuk, urang kegencet tuh, urang kegencet tuh dipukul empok tuh. Gimana si Irfan tuh? Kok? Ih, jangan main hakim sini, po. Ini negara hukum. Atam alita RT yuk, kemana bawa di? Oh, lagi ngocol nih anak gua. Siapa seri? Yuk, ulah padu hajar bae ini negara hukum sia. Bisa terap. Iya pasal sia. Amin. Dia di bawah amin amin. Itu kan itu. Woi, udang dulu ya, kegencet tuh. Eh. Aduh. Tat, ini pingsan ta? Pingsan. Salah, dia yang dibangunin. Oh, pingsan, pingsan, pingsan. Oh. Iya, kumaha carana yuk? Sia, Gua bodo amat gua mah. Ayo po sia. Kerja sia aku lapor ke RT sia. Gua takut gua mah RT. Ayo sia tantangan Gua sia. takut gua mah Sia. RT. Nyong ai tampo, padu pukul-pukul wae tuh pingsan tuh. Bodo amat, gua gak mau tahu siapa suruh gua lagi anak gua. Ini kumaha ya? Aduh. Kumaha ini? Udah urusan urusan, udah baik-baik mah Jun. Ini gimana ini jadinya nih? Pada pingsan semua. Atuh kumaha deui, Mak? Ayo tuh mah pulang ter Anggeus ke polisi. Ayo, Mak, balik, Lah, mana? Tunggu balik dah. Eh, anak gua. Eh, berhenti. Ah.